Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi naf'an barakan lana fid dini wa dunya wal akhirah. Yusannu disunatkeun ala kifayati kana sunat kifayah. Para bapak sadaya rahimahullah, janten level sunat itu terbagi menjadi dua. Aya sunat ain, aya sunat kifayah. Sami sapertos wajib fardu. Aya fardu ain, aya fardu kifayah. Nah, contohnya fardu ain, sholat 5 waktu, syahadat, sholat, zakat, puasa, itu fardu ain. Notok karena saban-saban tegasna fardu ain wajib anu dilaksanakan ka individu masing-masing, tidak bisa diwakili oleh orang lain. Nah, anapun fardu kifayah, ketika aya salah sahiji jalmi anu ngalaksanakeun eta kewajiban, maka gugurlah kewajiban orang lain tadi. Tapi bapak temenang ganjaran dan temilu biu teruskeun. Ya contohna jika ngurus mayit, nu dimaksud mulasara mayit teh timimiti ngamandian, ngawardonan, nyolatan, ngaboehan, dugikeun ka nganterkeun mayit ka pemakaman asupna dia kubur, eta teh hukumna fardu kifayah. Nah, lurah nu tamilu iji kibung itu ieu moal meunang ganjaran. Ngan ganjaran tina ladang ngadoakeun hungkul. Tapi dosa-dosa sakampung salembur eta katangani ku hiji jalmi nu tiasa ngalarkeun eta mayit itu. Sami seperti sholat berjamaah. Bapak sholat berjamaah di Masjid Baitul Ma'mur di RT 5 RW 5 Dusun Gunung Raksa. Nah, ketika ada salah satu orang yang melaksanakan sholat berjamaah di dieu, maka kewajiban jalmi-jalmi itu nu teu ngiring sholat berjamaah di dieu kahendel katutur kudu ngalaksanakeun, itu namanya fardu kifayah. Jadi sholat berjamaah itu hukumnya fardu kifayah. Nah, jadi ketika ada ayah di jalmi ngalaksanakeun sholat berjamaah di dieu, tapi sanes orang bunyi rasa, sanes lingkungan RT 5 lain mukim di dieu Pak, kurang benteng we. Kurang benteng, tukang selok di nyimpang der sholat di dieu. Yang imaman segala pada aya deui. Nu kitu mah moal cupar, moal kumpul. Kuduna ge ahli balad teh jalmi setempat orang setempat. Jadi karena dijieun masih teh dieusian mah. Nah, sama sunat pun seperti itu, aya sunat ain, aya sunat kifayah. Sunat ain contohna ainiyah bapak bade ngaleueut maca bismillah heula, maca Allahumma barik lana bade tuang, itu sunat ainiyah. Sunat tapi kanggo bapak unggul.
Nah aya kalana sunat fakifayah, contohnya bapak tunjuk ngaliwat tos asap nyatuang liwat sasarangan dina berjamaah kan dina teh sunat maca bismillahnya Pak. Nah pasunatan baca bismillah tadi cukup diwakili oleh satu orang. Tapi lagi-lagi orang yang tidak membaca doa, dia tidak membaca bismillah mual bagian ganjaran. Cuma pasunatan dirinya itu gugur cukup dilaksanakan kudu puji jami melaksanakan macam bismillah tadi. Hartos. Nah, adzan pun seperti itu, Pak. Pada sholat zuhur adzanlah. Pada sholat zuhur, sholat 05 waktu hukumna adzan teh hukumna sunat kifayah. Wayah suido jeung jadi hasil naon bi sunat kifayah. Pasunatan bi fi'lil ba'di sabab ngalaksanakan sebagian hiji. Walau munfaridan sanajan nurah sholatna kaberangan subuhna wenang pasunat lu adzan di imam sholat Allahu Akbar lor gitu Pak. Sana jawab kan biasanya bapak salat di dia lohor maghrib di dia asar di dia ada hari tak keberangan Pak tekan masih sholat asar jam 4. Nah sana jan bapak sholat jam 4 mangga bapak adzan heula meme sholat teh sunat tenan ada terbuka kayak ramah yang maksudnya teh ulah tarik teh adzan cukup ka kudu salaman baik kadangnya itu orang das orang. Tapi bapak keda apa keda udingna hukumna bisi aya nu kitu teh ulah digeunggeureukkeun ngan aneh tetep teu galing mah modal istri mun makmumna istri imamna istrinya teu naon sok adzan heula ngan ulah make mic ulah make speaker nu mawi saena lamun salat Id Pak kupingkeun moal lamun salat Idul Fitri Idul Adha lamun imamna istri khotbahna istri tong teuing kana speaker ke sok aya dengan namikeunnya salat Id mah pata usah keur maongkoh teu disunatkeun salat istri khotbahnya dan wajib khotbahna lalaki hartos. Tapi ada kudu-kudu teh mah hayang-hayang jadi khatib jadi imam hiji syaratna makmumna istri deui nu kadua soal khatibahna jalmi nu khotbahna teh ulah teu kana mic kana speaker naon sababna sebagian ulama mengatakan suantana istri teh aurat ulah khatibin ku batur. Ya, jadi disunatkan adzan sanajan salatna salat munfarid henteu berjamaah tetap disunatkan adzan. Adzan nu disunatkan teh adzan wa iqamatun jeung iqamah. Wa'lam annahu la yusallu al-adanu inda dukhulil qabri khilafan liman qala bi nisbatihi qiyasan bi khurujihi minad dunya ala dukhulihi fiha. Li khabari sahihaini dasarna tina hadis Bukhari Muslim nyawarkeun idza hadarat as-salatu falyu'adzin lakum ahadukum. Idza hadarat di mana-mana hadir geus datang naon as-salatu waktu salat falyu'adzin maka pek adzan lakum pikeun aranjeun kabeh saha nu adzan ahadukum tina salah sahiji ti aranjeun kabeh lamun nu adzan teh
aki ojo berarti wayahna nokomat aki ojo deui ulah ngiles. Kudu tanggung jawab, kudu sapaket. Gimana ada aki ojo nu komatna secin. Kedah eta. Jadi Pak, kunaon ada disunatkeun bukan tanpa alasan. Ayah hiji ulama namanya Sufyan bin Uyainah. Sufyan bin Uyainah itu guruna Imam Syafi'i. Beliau sebagai waliullah, sebagai kekasih Allah. Tapi anehnya waliullah tadi didapatkan gelarnya. Gelar kekasih Allah itu didapatkan karena Sufyan bin Uyainah itu selalu melaksanakan sholat sebelum waktu adzan dimulai. Maksudnya teh sebelum adzan dimulai, manahanana disaya di masjid. Itu sebagai salah satu Allah mencintai orang tersebut. Jadi jalur wali itu beda-beda. Ayat dina ladang puasa, ayat dina ladang wiridan, ayat dina ladang tahajud, sedekah, ngawuruk, beda-beda jalurnya. Jadi untuk mendatangkan ridho Allah itu caranya beda-beda. Sami lurah rek ka Jakarta. Abi mah rek numpak mobil sorangan, heuh ka anu menyaram ieu. Abi mah ka Jakarta numpak bus Budiman mangga. Aki ojo mah rek momotoran we, juga budak ora karep teuing. Nu penting intina nepi ka mana? Ka Jakarta. Itu namina metode atau nabi cara. Sama Pak, untuk mendapatkan ridho Allah, untuk mendapatkan jannah sawargana Allah. Allah badhe ngalabatkeun anjeun ka sawarga teh teu gratis. Kudu mayar, ngan mayarna lain ke duit. Jadi sakala deui membayar itu tidak selamanya berupa uang. Untuk membuat orang lain senang itu tidak selamanya berbentuk materi, Pak. Jelas? Jelas. Karena Allah tidak butuh uang. Mantap lamun Bapak diberi cocoba, gering, Pak. Kuduna atau. Berarti Allah nyaah ka anjeun carana kudu diberi cocoba naon gering. Sabab jami anu gering mah lolobana eling ka pangeran atana pipoh ka pangeran. Eling ka pangeran. Kekayaan kieu maka kekayaan sehat walafiat jagjag belanja. Tarasina maca astagfirullah. Astagfirullah. Harus teh. Talamun geus dibere gering Pak akal. Eling kana dosa. Astagfirullah ya Allah, boga dosa naon teu cager-cager panyakit. Padahal lamun dibalikeun Yuswa anjeun salami hirup di alam dunia sabaraha tahun, 20 tahun. Diberi dengan 2 poe. Tapi rasaan gering 2 poe teh Pak. Wah, isripuna kabina asa manehanana we dipangripunan teh. Padahal 60 tahun dicokot 2 dinten Pak. La ilaha illallah jauh melamun. Saya senang paksa tahunnya, pokoknya 50 salah. Can sabulan-bulan acan gering can satahun-tahun acan. Terus diberi gering satahun, oke? Tetap lobakannya waktu cager daripada gering. Mohon. Tapi rasaan urang teh asa disiksa justru Allah mere panyakit teh berarti Allah nyaah ka anjeun. Da engke lamun asup ka jero kubur jang tebus dosa anjeun teh moal bisa deui kecuali disiksa ku di alam kubur. Dari alam dunia mah lamun Bapak ikhlas nampi kana coba ikhlas itu bukan berarti cicing, Pak. Ikhlas teh Bapak ikhtiar berobat ka rumah sakit kontrol, ka puskesmas, ka bidan, ka dokter. Nah itu namanya ikhlas. Ikhtiar. Ikhlas itu
sesudah ikhtiar baru tawakal kan itu apa? Qanaah. Nah qanaah itu jalmi anu tos berusaha tuluy nyereukeun hasilna ka Gusti Allah namanya qanaah. Tapi bisa Bapak nyebutin qanaah. Waktu nagring magring, waktu nacaker makin dicaker ieu teu ieu ku Gusti Allah. Nya sarua jeung Bapak hayang dahar ke di waktuna sebeuh ieu. Aya usaha henteu. Alim nyamu, alim nyanyur, alim balanja ka warung, ngan cicing berarti. Eta mah lain ikhlas, eta mah lain qanaah, eta mah konyol. Konyol eta. Sarua jeung kieu lurah abi barek umroh. Doakeun sing ditampi ibadah umrohna, ibadah hajina lamun haji teh. Ari ngaji bab umroh teu, ari milu manasik haji teu. Eta teh sarua jeung lurah abi rek ka Jakarta, numpak naon mil numpak motor. Ari abina teh bisa acan numpak motor, nah naon bedana jeung kitu. Numpak motor namahan tabacus mawa motor. Nu bisa numpak motor di Cangkaruan salamat ke Jakarta. Jelas ya? Jelas. Sama Bapak. Lurah Kudu jeung ilmu. abi doakeun salatna ditarima. Ditarima kumaha ngaji bab salat teh ge tah. Kudu biung ruang jeung para ulama jeung para ajengan ge. Tah. Lurah doakeun pun biang mudah-mudahan sing asep sawarga. Mama, ibu, bapak, abdi nu fokus kamar mudah-mudahan asep sawarga. Sedangkan nu didoakeun ku urang teh Pak nyatara ngaji itu dan sebagainya jauh tina perintah-perintah Allah. Eta sarua jeung doakeun nya sing beunghar, sing loba duitna, sing gede milikna, ari pagawean sing diiman. Tukang Gitu kapan ge? Nu sok usaha di Cangkaruan beunghar. Amal nu kiking. Pada kuring aja. Nyai mah contoh, nyontoh, nyarita. Memang jelas itu kudu dijentrek jadi nanti gitu ada. Nanti dijentrek dan juga. Ya, jadi wajibkan pembahasan yusannu alal kifayah disunatkeun ada sunat kifayah. Waya sulub bi fi'lil ba'di. Nah sunat tadi bisa dihasilkan, bisa gugur pasunatan tadi sanajan geus dilaksanakeun ku salah sahiji jalmi. Namun disunatkeun kifayat adzan jeung iqamah. Hadisna ketika salah sahiji anjeun mendakan kana ngalaksanakeun salat maka pek geura adzan. Jadi Sufyan bin Uyainah tadi nu menjadi gurunya Imam Syafi'i tadi. Sebelum sholatnya geus saged, geus dandos, geus aya di masjid kanggo ngalaksanakeun adzan. Ibaratnya kieu Pak. Abdi teh boga dununganna Bapak Iing Sari. Tiap dinten teh abdi teh punya kewajiban, punya tugas. Setiap jam 7 buka toko di Ciamis, toko sembako sagala rupa aya. Unggal rek ka pasar dititah. Liali ka pasar siap. Isuk teh dititah di ka pasar. Padahal abdi kuningan bukana teh jam 7. Jadi sebelum jam 7 abdi kudu siap-siap geus datang ka ditu standby buka gerbang
jaga toko dunya tekudu liali ke jam 7 ka pasarnya buka toko siap isuk di tadi gitu aja gitu Pak lila-lila ulah teh hari mana teh apal teu kana jadwal buka warung nya apal ulah geuning kudu dititahan wae naon bedana jeung salat kan apal waktu luar teh jam 12 asar teh jam 7 cik atuh ulah kudu ngadaguan dipanggil ku tukang adzan wae hidang memeh asar 30 menit atau 10 menit atau 15 menit sebelum adzan berkumandang anjeun kudu geus aya dirinya di masjid. Nah, bedana jeung abdi sebagai karyawan, sebagai tukang dagang, boga dunungan namina lurah ing sari, boga jompo di pasar Cibut Ciamis. Unggal-unggal jam 7 dikepung ye. Pasar buka warung. Benar bedana jeung kitu, Pak. Hidang-hidang. Padahal lu ngagaji teh dulungan anu. Ari mana teh digaji ku sahali ku dulungan. Ku bapak cakap itu. Sabaraha kena 2 juta. Aya pagawean dititahan wae ku bapak. Ayo Gusti Allah. Geus apal jam 7 teh kudu buka warung kudu dadasar. Ih, teu ngarti-ngarti. Eta teh dulungan nu ngagaji 2 juta sebulan, mere uang makan dahar di dina sapoe 2 kali, tetep aya teu kapake mah dikaluarkeun geus susuk ulah dagang deui, ulah usaha di dieu, ulah kerja deui, ulah digawe deui. Dipecat. Kejam Di PHK. Mungkin yang ada karyawan nu anyar, nu butuh nasaha. Lurah butuh, da lurah mah teh butuh. Da loba keneh nu hayangan digawe. Kayak dasatan. Lama. Naon bedana jeung ngalaksanakeun piwaragan Allah? Jelas. Sedangkan Allah teh butuh. Allahu yut'im wala yut'am. Allah nu mere rezeki, Allah nu ngarizkian, Allah teu butuh dirizkian. Kita itu selamanya posisinya objek. Objek itu sesuatu yang diberikan pekerjaan. Nah, Allah itu subjek. Subjek itu yang memberi. Nah, objek itu yang diberi. Allah yang menolong, kita yang ditolong. Nah, posisi subjek dengan objek itu lebih tinggi mana ya? Tetap lebih tinggi subjek, Pak. Subjek itu pelaku tunggal, objek itu yang dikenai pekerjaan. Jelas, Pak? Orang dirizkian, Allah ngarizkian. Orang dihirupan, Allah ngahirupan. Orang dinyawaan, Allah nganyawaan. Orang dimilikan, Allah mengamilikan. Nah, posisi orang teh selalu diawali dengan kata-kata dimilikan, dirizkian, dibere, dinyawaan, dihirupan. Segala di. Nah, abdi bade naros ka Bapak. Mulia keneh nu mere, mulia keneh nu dibere. Ibaratnya nih, abdi gaduh rokok jarum coklat saslok sapak dibikin kabatur kaki ojo. Abdi ngerasa gitu, ente. Karena abdi ente nyesep. Dia diberi sabu daging karena teteh. Karena abdi saya tidak butuh. Nah, istilah saya tidak butuh itu karena saya punya banyak stok rokok. Nah, ketika dibikin kabatur, Pak, karena saya tidak butuh, berarti saya tidak bisa dikatakan rugi dong. Saya tidak merasa kerugian. Nah, Allah pun seperti itu. Allah ngadam langit, Allah butuh langit enggak? Allah cicing di langit enggak? Allah ngadam alam dunia salasina.
ngademen laut ternyata nu dijieun ke Allah teh Allah teu butuheun anehna teh Pak. Pikeun musa. Tapi lamun lu rasa dijieun iman ti 0 sep 500 juta lurahna ngontrak nyata mungkin papilaku matak dijieun geura dijicingan berarti lu rasanya butuh karena eta iman jelas Ya. berarti lu rasanya termasuknya jalma fakir jalma butuh walaupun geus buka mobil buka anak buah buka karyawan imahna tingkat hajina geus 3 kali tetep ari masih kene butuh kata tangga Butuh bantuan. tetap dikatakan fakir tidak bisa dikatakan benghar soten cek tatangganya jelas ya? Hadi ulah kasih ku abi nuju nyarita memberikan contoh memberikan analogi supaya Bapak ngerti ada Allah wa antumul fuqara anjeun jalma-jalma butuh jalma fakir jalma ngabutuhkeun tong jauh-jauh Bapak boga sarung, boga baju. Memangnya Bapak sarung nunyina saha? Boga sorban, boga kopea. Nunyina saha? Nyebar tuh. Ulah ngabahas ke lamun maot diurus ka tatangga jauh teuing kana maot lagi. Ayeuna we Pak. Gadus pakai sarung, pakai baju, di kopea, Pak. Sandal eta nyunyina saha mah Batu. terus rek beragagah beregege leumpangna majarkan teu butuh mana saha orang mana lain orang pawinan asli lain putra daerah ari sahadatna sami sama-sama memajukan desa Pawindan untuk ngagogoreng desa Pawindan kunaon sok dibeda-bedakeun. Sing harus dibanggakeun. Lamun si lain diciptakeun tina cahaya, teu butuh samuk. Kakara merasa diri istimewa, sama-sama tina tanah diciptakeun. Meski butuh kana samuk. Sieun pedah naon sieun jelas ya. Nah kembali kepada permasalahan adzan itu panggilan suara. Nah panggilan itu yang memanggil Allah memanggil melalui tukang adzan. Mata kalau ke kuping aya nu adzan, ka kuping nu tahrim, ka kuping nu maca Quran atau nabi sholawat, tong ditingali sanu maca sholawatna. Sahanu adana ajaranana urang mana imamna saha masjidna di mana tong itu tingali eta teh panggilan di saha panggilan di Gusti Allah naon bedana aki ojo teh butuh beas butuh minyak butuh endog balanja ka warung nu di pasar subuh sakalian balanja rek hajat warna nu rasani nu paing nu jadi karyawan abdi sedegan aki ojo keur boga masalah jeung diing sarena jeung Pak Orang tetulus nu boga warna ge eta mun kadang neangan saja ka Tasik ka jauh-jauh teu mikir nah bedana jeung kitu coba kerma jauh, ongkos 2 kali lipat, harga lebih mahal, mending tidinya. Bapak teh butuh barang nu direk dibelina, atau nabi butuh nu ngajualna. Kabina-bina teh, mana mikir kitu bae teu bisa. Sama Pak. Bapak teh hayang ngahontal mendapatkan ridho Allah, hayang ngalaksanakeun kewajiban pangeran, ari heug ningalina ka ajengan ali.
Bapak bukan masalah dengan abdi, tetulus ulah sholat di Masjid Baitul Ma'mur. Imam lagi lain orang pawindan. Alhamdulillah. Nah bedana kudu muir ke pasar Tasik di situ di Mananjaya. Dan cocok mudahan gitu. Nah bedana gitu. Kerma waktu mungkin mepet belanja kudu belanja ancan menang wae. Gara-gara soleh jeung tukang dagang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabina-bina deui. Bapak sholat di masjid kisah. Teu kieu ningali satu adzan, teu kieu ningali imam. Da wae sholat, da urang mah kawajiban ngalaksanakeun sholat. Piwaragan di Gusti Allah. Lain perintah tukang adzan. Da tukang adzan mah ngabejaan numawi Allah resep ka Sufyan bin Uyainah sebelum waktu lohor, sebelum waktu asar tos saged geus siap-siap, geus wudu, tos ibah, geus rapis, geus make minyak selit. Oh berarti hidup menjalma teh Pak. Cager berarti otakna. Resep. Jadi waliullah, kekasihna Allah. Nah, analoginya seperti tadi, abdi bubur di paiing sana. Osok ngajaga warung toko teh di pasar subuh. Setiap jam 7 teh kudu geus buka. Berarti meme jam 7 teh abdi geus buka warung. Siap. Ieu mah batur geus marulang kakara muka warung. Cek nanti masih kena hayang digawe teu mieuh teu. Hayang kena digawe mah ada digawe sok sing bener. Mun Pak, nah kitu Pak. Analoginya seperti itu. Jadi walau sobian didakarin walau sobian disunatkeun adzan teh pikeun jalmi pamageut walau sobian sanajan ulang kali. Can balik. Berarti diajar namanya gitu. Jauh lagi mimitina budak ujung-ujung kolor. Mawi lamun aya budak keur pujian ulah dibuburakeun wae. Aya salat lulumpatan ngaliwat di hareupeun urang salatkeun we ah. Da keur masana ieu, keur masana eta. Kayak dah hidup terus dewa semuanya. Tapi tetap di papatahan. Ya. Gimana kosannya? Pulang ngaliwat jamin keur salat teu sopan. Mun pakan gitu. Ulah dibuburak, ulah dicarekan. Salah dicarekan. Da memang lamun urang mah norek nuruskeun ieu masih jaga. Norek nuluykeun ngalaksanakeun salat berjamaah. Lain budak. Lain budak masa ada deui. Nu mawi abdi lamun ningali orang kali, Pak. Ningali pun anak, Pak. Saya tidak pernah menganggap Husni itu sebagai anak saya, tetapi hamba Allah yang akan meneruskan sujud kepada Allah gitu, Pak. Engke nate nu aya dina otak abdi teh nyaah ka budak. Harus dilatih seperti itu. Anak itu merupakan fasilitas dari Allah, amanah dari Allah. Saya tidak bisa mengatakan ini anak saya, walaupun secara gen, secara kartu keluarga itu merupakan anak kandung saya. Tapi secara ilmu hakikat, Anda mengatakan anak saya itu bermasalah, karena hakikatnya kita tidak punya apa-apa. Lamun abdi mobil anak dari bawah, temilung ada di sana, mobil dari bawah, barang titipan kabeh. Kuduna mindsetnya dirubah, cara berpikirnya dirubah. Anak yang saya miliki itu merupakan fasilitas dari Allah, kepercayaan dari Allah,
suatu saat kapanpun dimanapun pasti diambil si pemiliknya. Maka saya berasumsi anak ini sebagai penerus sujud kepada Allah. Jadi harus memperbanyak orang-orang yang akan sujud kepada Allah. Ulah aya bahasa kieu. Kudunya ka budak ge lamun bapak ke sekolah ada saha nu mikanyaan. Mesti jalma awam ge ngomong kitu. Jalma non muslim ge kitu. Kuduna dirba itu kan pemikiran-pemikiran orang-orang kapitalis. Islam tidak seperti itu mengajarkan. Islam itu mengajarkan anak yang kita miliki itu sebagai fasilitas yang Allah berikan yang akan meneruskan sujud kepada Allah. Nuka dua, mungkin lamun urang maot teh, nurek ngadoakeun saha? Nunuluykeun ngadoakeun urang sih. Moal bisa mun lupa luraing sare maot engke nu bakal ngadoakeun salaminna teh santri-santrinya tidak bisa. Tetep nu bakal meneruskan ngadoakeun ibu rama teh anak kandung, bukan murid ngaji. Jelas? Jelas. Numawi ketika hadis Nabi mengatakan idza mata ibnu adam in qata amal illa min salatin, ketika anak insuna Nabi Adam meninggal dunia maka putuslah semua amal kecuali 3 perkara. Shadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin sholihin yad'u lahu. Yang pertama, bapak boga shadaqah jariyah. Keramik nu dipakai salat di Masjid Baitul Makmur, karpetna, sajadahna, kipas anginna, kentengna sadaya apa? Iya. Salagi masih dipergunakan untuk sholat berjamaah untuk pengajian, maka ganjaran lurah nu geus nitipkeun di dieu teh ngocot sanajan urang geus mau. Satu. Nu kadua, wa ilmin yuntafa'u ilmun nu bermanfaat bisa dimanfaatkan ku sararea. Abi ngawulang bab sholat, bab adzan, bab wudu, bab sedekah jariyah jeung sadabina. Kakuping ku urang nagrau, kakuping ku urang sindang rasa, kakuping ku urang benteng. Tuluy dipake ilmu ti wasilah ti abdi teh. Sanajan abdina geus maot, abdi masih keneh menang saham. Ganjaran nu ngocor nepikeun ka alam kubur. Jelas? Dua. Nah nu katilu urang teh sedekah jariyah teh boga ilmu nu manfaat pimanaeun. Pesantren teu aya ge babadan kuping ngumpul. Ada harapan yang nomor ketiga, bapak boga keturunan nu saleh, anak saleh. Kan hadisna wa waladin saleh bukan zaujatin sholihatin, lain boga pamajikan nu saleh. Pamajikan nu salehah mah bapak mah bisa aja dikawin jeung batur. Nah status kawin jeung batur teh status pamajikan saha? Ya pamajikan urang benteng, dan kawin jeung urang benteng. Ganti. Contoh, abdi mati heula. Nah yang lusit teh kawin jeung urang benteng, berarti yang lusit teh pamajikan saha? Batur benteng batur. Tapi anak-anak saha? Ya tetep ka bapakna. Jelas? Jelas. Husni mantan anaknya ambil, nikmah mantan, ya tak bisa dong Pak. Tidak bisa disebut mantan aja anaknya. Atau dibalik, pamajikannya mau dihilang. Abdi kawin jeung Ligasari semua. Status abdi suami siapa? Ya semua orang Ligasari. Rubah Pak. Rubah jadi mantan. Mantap. Sahabat bertanya, seorang wanita bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, konaon istri nu soleha tidak disebutkan nu bakal ngocor ganjaran, karena seorang istri nu soleha pun ketika ditinggal mati oleh suaminya ada kemungkinan menikah dengan orang lain. Jadi temayang status tadi Pak, rubah-rubah.
Beda jeung anak. Anak mah tidak ada istilah mantan anak. Sanajan ibu rana geus maot. Ya, anak. Ya tetep anaknya bapaknya pertama tadi. Sami jeung indung mertua, ibu mertua. Abdi gaduh mertua, bapak Cece. Ibu Novartini. Seumpama neng Lusina mau tinggal apa? Status mama saya. Ya mertua saya. Nah, mertua saya itu sama seperti ibu kandung secara hukum. Tak bisa disebut itu mantannya Toha Abdi. Eta di bahasana Bisa dibeda-bedakeun. Nah, mertua pun sama. Ketika melihat menantu tidak bisa mengatakan eta mantan minantu abdi, sarua jeung mengatakan mantan anak abdi. Kan status menantu itu sama di depan mertua itu seperti anak kandung. Buktina lamun abdi angkel jeung kulit mertua batal teu uduna. Cuma memang teu ngalahirkeun jisim abdi. Nu dilahirkeun saja nang Lucy, nu dilahirkeun. Cuma secara hukum sama tidak membatalkan wudu. Berarti karena tidak membatalkan wudu, berarti status Anda sebagai menantu itu sama seperti anak kandung. Iya. Status mertua itu sama seperti ibu kandung Anda sendiri. Jadi ulah aya bahasa keun bela dah mertua ieu, aduh aya bahasa kitu. Mitoha ieu. Lain bapak aing ieu, eta mah mitoha ieu. Eta teh sarua jeung nyanyi bapak kandung sorangan. Mun mereka mertua ka bapak sorangan 100.000 nya kudu 100 ka mertua ge. Mun mereka ibu kandung sorangan 200.000 nya kudu disarwakeun. Ulah dibedakan dengan mitoha. Kapan aya nama rusuh, Pak? Harus seueur gitu juga. Matak rumah tangganya awet rajet oke, Pak. Karena dia tidak paham. Nah itu sama saya mengatakan, lurah doakan abdinya, keluarganya sing sakinah, mawaddah, sinaran warahmah. Ari bab ngaji tentang rumah tangga can pernah diaji. Can pernah ngaji nu masalah nu kitu. Eta teh sarua jeung lurah hayang dahar. Nya kadinya embung nya mah hayang kariang. Nah bedana jeung kitu. Sagala ge kudu ikhtiar. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Lamun geus azam, lamun geus berusaha maksimal, baru tawakal ka Gusti Allah. Jadi ikhtiar heula maksimal. Bapak lamun hayang berumah tangga sakinah mawaddah warahmah, sering-sering datang ke pengajian, sering-sering minta nasihat ke para ulama. Kumaha carana? Anu mami kunaon sahabat pertama ya bertanya, ya Rasulullah, kunaon istri Soria tidak dimasukkan kepada kriteria aman yang tidak akan putus ganjaran sanajan solehah, Pak. Iya jauh. Istri solehah lamun salah sahiji tina anggota keluarga meninggal dunia, kemungkinan dua, bisa jadi ketika suami meninggal dunia, mun istrina beunghar jaba geulis neuheur kene kawin deui juga saja. Jadi ganti statusna eta mah pamajikan batur. Oh, ada gitu. Ari anak mah tetep statusnya anak. Nu mah lamun bapana maot anakna sina milu tahlil. Ulah ngandalkeun batur. Jelas? Jelas. Da imam anakna kalah ngelapus ngalenyuhun. Udah deui teu milu tahlil, teu milu ngadakeun. Bae geus kacemponan ku muridna ieu ku santrina ieu. Tidak bisa, Pak. Tidak bisa kacemponan ku masyarakat. Tetap wa waladin sholihin yad'ulahu, anak soleh nu satatrasna ngadoakeun kana jadi ibu rama lain santrina, lain murid ngajina.
Murid ngaji itu batur, itu orang lain statusnya, Bapak. Komo nu rasane manaon, teu aya sifat anak teh sifat. Betul nih Pak, supaya jelas Pak hukum. Kamu abdi, saya siapa? Saya bukan siapa-siapa. Jadi lamun aya nu maot, anak-anakna teh kudu ngariung. Mana putrana? Cicing dieu, cek ajengan teh. Mana deui cicing di dieu? Mun atakoh teh sok atakohan. Ulah ngandalkeun batur, Pak. Hatam can atakohan. Geus, alhamdulillah cek udahna. Buku sia kudu ngatakohan Bapak, Pak. Lain tatangga. Artos. Ya seperti itu hukum. Ya, jadi disunatkeun kifayah teh sunat kifayah teh adzan jeung qomat. Jang saha? Jang lalaki sanajan budak alit kene tetap disunahkeun adzan jeung qomat sanajan nuju latihan. Wa munfaridan jeung sanajan munfarid. Jadi nu disunatkeun teh adzan. Ake aja datang ke Masjid Baitul Maqmur, pohon, mustahil, sholawat, teng bisa ada, dari ada, ulah sok mikirkan, ayah anual, ulah sok mikir gitu, lurahna datang mual, pahajiran mata datang mual, ajaran ayah itu, ulah sok mikir gitu, sok laksanakan sunat naon ada. Geus waktu nama loh lihat jadi lamun aki ojo geus biasa adzan di Masjid Baitul Maqmur ari heuk teh kapilahan ku abi tong dawayana si lain kadangna telat jelas mun arek mah memeh waktu adzan teh bapak aki geus aya di dieu standby ke waktu na adzan dibikeun naik emang kaki. Ih mah keur mah telat datang. Ambisi hayang jadi muadzin. Banyak datang telat. Itu wawar-wawar kabar tuh. Aing tara masih tara adzan di dinya, tara dibere waktu aya. Jadi kudu bisa ngaji diri Pak. Jamaah teh kudu bisa ngaji diri. Ulah hayang bener sesorangan. Asa bener sokan. Ari sementara hampura mah geus arana ge keceletot lisanna. Tapi sadallah ulaika yubaddilullahu sayyatin hasanatin. Allah bakal ngaganti kagorengan manehanana ku kahadian. Jadi dina ilmu usul fikih dalam tadi. Dina ilmu usul fikih jalmi anu salah saatosna ngalaksanakeun taat ka Allah tetep dibikar sareng Allah. Nah, abdi statusna nu nguruskeun di Masjid Baitul Maqmur. Ketika terjadi kesalahan entah tina lisan nu teu dihaja ngobrol, ngabetrit manah batur, nganyanyarikeun manah batur sehingga terjadi gesekan Pak. Tetap itu disukai oleh Allah, dibikar sepuh Gusti Allah karena status abdi dina ngalaksanakeun taat ka Allah. Wajar aya kesalahan. Nah, lurah sari nu teu nguruskeun rajaban, teu nguruskeun kas masjid, teu nguruskeun imaman, teu nguruskeun pengajian, wajar aya tara gesekan mah jang nguruskeunna ge. Tara kartos. Jadi
Mun hayang aman mah mending jadi jukut kan. Jukut mah mual juga tangkal kiara. Justru ya. Yuk, bahasa filsafat ya. Mun hayang aman mah jadi jukut, ulah jadi tangkal kalapa. Tangkal kalapa beki jangkung, beki luhur, anginna beki tarik, Pak. Gede. Tapi manfaatnya lebih gede daripada jukut. Tangkal kalapa sasikina 3.000 atau 2.000. Mun aya 100 Gede. 200.000. Ada jukut. Wargaan. Tapi lain sebenarnya jadi tangkal kalapa teh kenging angin tarik. Tapi selagi akarna kuat, Nagen. nagen mual potong. Jelas? Jelas. Nah, lurah untuk nguruskan masjid, untuk nguruskan bergaul dengan masyarakat, nyantai. Urang boga masalah iya, jeung batur kalem. Justru karena Bapak tidak punya masalah berarti Bapak tidak punya peran apa-apa untuk memajukan agama Islam. Iya. Nagen. Nah, orang yang sedang memajukan agama Islam, memajukan syiar agama Islam, berpotensi terjadi konflik dengan masyarakat, terjadi gesekan dengan masyarakat. Pasti ilmu yang saya terapkan, pasti ayat itu cocok. Ngantu ngobrol langsung ke abdi unggul. Jangan berharap kabeh sadesa pawidan pro kalura. Bullshit itu bohong, tidak mungkin. Sapa windan budi rasa utama pasir botol pro ngadukung ke kepala desa kuno ayeuna itu bohong, tidak mungkin terjadi. Jadi ulah ngarep nu mimpin Basir Baitul Ma'mur teh di pikarosep tetap aki ojo teresep ke abdi. Lurasarina resep. Lurasarina teresep bapaknya Suprana ngadukung atau Pak Camatnya tetap ayah sahiji-hijieun jalmi Nu terasa. Ayah. tapi teresepna tadi jalmi ka abdi tetap pada menang urang mah abdi mah dipikaresep ku Gusti Allah. Sanajan terjadi gesekan, terjadi kesalahan, cek Allah ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Kagorengan-kagorengan nu dilaksanakeun ku abdi nu teu dihajat tadi tetap digentos ku amal kahadian ngan isukan deui. Sanajan katingalina goreng, katingalina dicibir di masyarakat, jadi buah bibir, jadi obrolan. Nya jadi Bapak lamun hayang aman, ulah jadi pengurus masjid, ulah ngimaman, ulah ngurus keuangan masjid, mungkin aman. Jelas? Nah, Tapi Bapak tidak punya peran apa-apa untuk memajukan agama Islam. Nyaris jadi presidennya, aya nu pro, aya nu henteu, aya diobrolkan goreng itu. Disebut biasa itu namanya warna-warni kehidupan, ulah aneh. Lurasari apa sih pakaiannya? Pakar Toyo apa sih pakaiannya? Ali itu apa pakaiannya? Seorang Nabi Muhammad saja, seorang Rasulullah saja, nupakan jelas kekasih Allah, pemimpin para Nabi dan Rasul, nu nyepeng kunci sawarga, resep loba kene nu resep. Komo salafil Iing Sari itu siapa? Komo salafil Abdi Ali Ar-Raja itu siapa? Bukan siapa-siapa. Boro-boro abdi, boro-boro kanjeng Nabi. Gusti Allah nama mah. Gusti Allah dia lobang ngaduakeun. Lobang ngaduakeun. Terus sok bisi Bapak henteu percaya, henteu setuju jeung obrolan sok datang. Nu teresepna mana, kata-kata mana nu teu cocok. Jadi lamun Bapak dahar di warung di Nagrak ane warung pangset mangan kadaharna ulah bebeja kalurah
Aduh masak lawan Mana nyambung. Bebeja kan masaknya. tapi ibu enak Sayur hasem, sayur pangset, bebejana kalau rosari. kadung ngawan apa terus hasil kita Nah, nah bedana. Bapaknya seperti sih, bapak tercocok dengan aku. Itu bebeja ake ojo, mereka bilang nyambung gitu, tidak apa nama. Mata bapak lamun mama nak anggo, sok bebeja kanu saja. Ketika masakan kami enak, silakan ceritakan kepada orang lain. Tapi ketika masakan saya tidak enak, silakan berbicara kepada saya sendiri selaku juru masaknya. Seperti itu. Itu namanya profesional, Pak. Ya, jadi kesimpulannya apa? Rek masih di mana wae, tetap pasti ada konflik, pasti ada masalah. Cuma pinter-pinter ulang meredam masalah supaya ulah udete. Karena semua jamaah di masjid supaya tunduk, patuh, respon, ngadukung, pro ka urang itu suatu kemustahilan, tidak mungkin. ada yang Tapi lamun aya nu gesekan-gesekan jika kamari kudu diriungkeun, dimusyawarakeun, insyaallah aman. Sagala lagi kudu musyawarah. Iya. Seperti itu. Wallahu a'lam bishawab. Cekap mudah-mudahan aya manfaatna. Amin ya Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah.